Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil ahad al-fardis somad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ma raka'a raki'u wa sajad, amma ba'd. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al-qaisu ma dana nafsahu wal ajiju man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amaniyya. Al-hadis. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Satajan dilajengkeun kana pembahasan neraskeun lugoh urang sadayana. Ngadoakeun heula khusus kang urang sadayana wasilah hadir kana ieu majelis ilmu sing dipasieun ilmu anu mangpaat, diamalkeun ku batiniahna, diamalkeun ku dohiriyahna. Oge sing jadi kemanfaatan eta amal urang sadayana jadi ganjaran khusus dajang urang. Oge jadi wasilah turuna magfirah cenderang ridho Allah Ta'ala ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pamayeun nu parantos dibahas ku urang mertelakeun bahwa manusia cicing dina amal cita-cita teh kabagi kana tilu rupa. Maka hiji aya sabikun di golongan anbiya jeung siddiqin anu sama sekali teu aya cita-cita dunia. Anu kaduana muktasidun di golongan ahyar jeung abror. Bogaeun cita-cita dunia ngan teu matak nungkulkeun jauh ti Allah, jauh ti dzikir Allah Ta'ala. Anu katiluna magrurun hamqa, nyata jalma-jalma nu sok katipu ku cita-citana, sok manyangkeun cita-citana tapi kan nungkulkeun kata cita-cita jauh tina dzikir ka Allah Ta'ala, jauh tina ngeling-ngeling kana maot. Sehingga kan kamari dijelaskeun dina tafsir Al-Qur'anul Karim ya, martelakeun ayat jalma anu geus maot mangga kamari teh bakal minta balik deui ka Allah Ta'ala. Kamari dina ayat ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun wa anfaqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya ahadakumul mautu fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa usaddiq wa akum minas solihin. Eta ayatna ketika jalma geus maot ke bakal minta ka Allah Ta'ala hayang teh dibere tempo yang kana maot teh sanajan tempona deukeut supaya bisa sedekah heula, supaya bisa migawe amal soleh heula. Padahal kamali cek pangandika di musoni lawi al-hadad wala yu'akhir mere akhir Allah Ta'ala kan awak-awakan bila mana geus datang ajalna. Wallahu khabirum bima ta'malun. Ketika ngajelaskeun kamari bisa malaikat malakal maut anu datang ka hiji jelema nalika ajalna tereh sakedeung deui. Tuluy menta eta jelema ka malaikat malakal maut supaya diakhirkeun ajalna, dibere tempo supaya bisa tobat heula ka Allah Ta'ala. Tuluy nganti ka malaikat malakal maut eta jalma geus panjang umur anjeun teh mesti bere tempo anu lila tapi teu tobat-tobat anjeun teu balik ka Allah Ta'ala.
Nepika geus nepi ajal anjeun ayeuna ceuk malaikat malakal maut. Nya kitu deui kamari dijelaskeun nya. Mertelakeun kana kamari teh nepi ka mana nya poho dihancan logatna teh nya. Qala ba'dul ulama'i nepi ka ngandi ka sawareh ulama rahmatullahi alaihim. Ari rahmat Allah eta muga tetep kaya ba'dul ulama. Sekata ba'dul ulama palauka natib dunya bi asariha lihadal insani wa amkanahu ayyastariya biha sa'atan wahida yajiduha fi umrihi wa ya'tadiru biha ila rabbihi la fa'ala. Sekata sawareh ulama lamun aya dunya jeung eusi-eusina sakabeh dunya dimilik ku hiji manusia. Dunya jeung eusi-eusina bari manehna dihigayekeun ku Allah Ta'ala bisa meuli kana sajam ku eta banda dunya sakabeh dunya nya. Pikeun namah-namah umurna jeung pikeun menta udur ka Allah Ta'ala ku eta banda dunya meuli sajam umur teh nya. Lamun maot jam 5 asar dibeli ku dunya supaya namahan sajam jadi jam genep meureun nya jadi maghrib meulina. Lamun bisa eta lamun yang ngalamunnya tadi. La paala mangka pasti bisa migawe eta sawareh manusia. Sa eta manusia kana kitu. Ngan teu bisa nya karena tadi ge ngalamun ieu teh nya. Tong boroding namahan sajam 1 menit 2 menit oge lamun geus datang ajal nama moal dibere panamah ku Allah Ta'ala. Summa innal ghaflata anil akhirah wa iradi anha bil kulliyati iqbalan ala dunya wastighalan biha qad yakunu sababuhu tulul amal. Dulu dijelaskan cek Syekh Alawi Al-Haddad bahwa goplah sifat poho tara dikir jauh tina perkara akhirat jeung ngabalieur jauh tina perkara akhirat sakabehna sama sekali nepi ka ngadep karena arah-arah ngadep kana perkara dunya jeung istighol katungkul ku perkara dunya qad yakunu sababuhu aya sababna kabeh teh eta tulul amal. Jadi kemarin geus dipetelakeun dina hadisnya kama dakarnahu aya hadis nu geus ditutur ku kaula kana eta hadis cek Alawi Al-Haddad dijelaskeun bahwa cek hadis kemarin nya bahwa sababna goplah anil akhirat teh adalah tulul amal. Tulul amal. Manyangting cita-cita matak nimbulkeun kana hirsun, kada demes kana dunya. Geus kadeda mas kana dunya engke bakal timbul sifat jumudul ain, teuas panon, tara leweh sieun ka Allah Ta'ala. Nu mun geus teuas panonna tara bisa leweh bakal qaswatul qalbi teuas hatena. Jauh tina pikir ka Allah Ta'ala, jauh tina ngeling-ngeling akhiratnya. Wa qad yakunu sababuhu sakkan fil akhirah wa taraddudan fi qauniha haqqan. Yang terkadang aya sababna goplah, sababna sifat goplah dina jero hate teh aya nya. Eta karena sakan, karena mangmang tentang akhirat jeung mangmang bahwa akhirat teh adalah hak. Hate teh goreng patut. Nah, akhirat teh aya atawa henteu? Aya atawa henteu ceuk hate teh. Mangka eta bakal nimbulkeun karena sifat hati anu goreng patut teh nyata goplah nya. Wal iyadu billah menta pakrak saurang sadaya ka Allah Ta'ala tina sifat-sifat nu goreng patut itu. Tulul amal jeung mangmang kana perkara akhirat nya. Karena ieu sifat hati nu goreng patut teh cabang tina goplah. Jadi sababna tulul amal, sababna mangmang tentang perkara akhirat bakal nimbulkeun kana sifat goplah. Anu kamarieu dijelaskeun bahwa sifat hate panggoreng-goreng patut nate adalah goplah. Kamarinya geus dibahas. Goplak teh ingat-ingat keneh nya goplaknya.
goplah di dia mah. Jadi ranking kahijina goplah, ranking kaduana qaswatul qalbi teuas hatenya. Padahal nupang parah-parah nama goplah. Sama sekali teringat karena akhirat. Fa innahu minal kufri billahi wa rasulihi, bahwa ieu sifat hate nu goplah ieu anu sababna tina asalna mangmang kana perkara akhirat eta termasuk kufur ka Allah jeung kufur ka Rasulullah. Jadi lamun urang ngamang-mangkeun kana poe akhirat, kamari nu parantos dibahas ku pun rama bahwa rukun iman anu kalima adalah iman kana wabil yaumil akhir. Ketika jalma mangmang teu yakin jalma cicing di jero kubur bakal menang nikmat atawa disiksa geus modar memodar we cek hate etanya. Mangka eta jalma termasuk jalma kufur. Karena teu aya rukun iman hiji nyata iman karena poe akhirat. Mata mang tentang perkara akhirat bisa nimbulkeun kana kufur ka Allah jeung kufur ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal alamatul mumayyizatu lil ghafil anil akhirat. Jeung ari ciri anu bisa ngabedakeun pikeun jalma anu poho tentang perkara akhirat baina ayyakuna sababu ghaflatihi tulul amal awisaka sababu ghaflatihi tulal amali awisaka. Ya ari ciri anu bisa ngabedakeun jalma nu poho nu boga sifat goplah dina hatena antara sabab pohona teh tulul amal atawa sabab pohona mangmang karena perkara akhirat adalah annal gopila alladhi yatakunu goplatuhu tulal amali ida marido au hasola lahu syai'un yatawaqqa'u indahu qarbul maut yaksuru dikrul akhirah wa yatahassaru alal amal laha wa yatamanna annahu yu'abi liya'mala soliha. Beda nate ari jalma anu poh sabab pohona kutulul amal loba teuing di dunya loba teuing mikiran dunya nepi ka poho kana akhirat, nepi ka poho kana salat sok di akhir-akhir ke nepi kaliwat waktuna loba teuing di dunya cicing di kebon nguyeuk we nya ngagawean kebon nepi ka waktu salat katinggalkeun poho eta teh. Tak iya sifat goplah tehnya. Dosa teu miga ninggalkeun salat urang dina waktuna kusabab urang poho. Eta dosa karena nu dicekelna dunya. Dunya nya nu dicekelna. Lamun pohona karena urang ibadah ka Allah taala, seperti urang teh dzikir ka Allah taala nepi ka teu inget salat geus liwat waktu salat, eta teu dosa. Karena sabab pohona adalah dzikir ka Allah taala nepi ka teu inget kana waktunya. Jadi beda antara sabab pohona tulul amal, sabab pohona dzikir ka Allah taala, sabab pohona mangmang kana perkara akhirat. Ngan ari bedana jalma nu sabab pohona adalah tulul amal panjang teuing cita-cita dunyana loba teuing urusan dunya. Bila mana gering na eta jalma atawa bila mana hasil perkara nu ngadeukeut kana maot, hasil perkara nu deukeut kana maot gering na teh matak pimaotkeun geus asup ka rumah sakit geus teu bisa diobaran ku dokter. Ini ka tukang hikmah ahli hikmah cek ahli hikmah teh lah ieu mah iwal ti diubarana ku dzikir ka Allah taala. Geus berubaraneun dina artian tah geus kitu mayak suruh dikrul akhirah maka bakal jadi loba yuksiru dikrul akhirah maka bakal ngalobakeun eta jalma eling kana perkara akhirat. Geus gering karak eling, geus balangsa geus teu boga duit karak eling nya. Jeung bakal nalangsa manehanana karena ninggalkeun amal akhirat. Jeung ngarep-ngarep manehanana hayang diberecakeun deui supaya bisa migawe amal soleh.
leuheung ieu mah. Lamun sabab goplahna tulul amal. Tapi sabalikna waladi takunu goplatuhu anisaki la yadharu alaihi indal marodi wa nahwihi syai'un mimma dakarna. Tapi ari jelema nu sabab goplahna, sabab poho hatena adalah mang-mang kana perkara akhirat, moal bisa dohir perkara kitu kamanehanana. Sugan aya dina hatena hayang cager supaya migawe amal soleh henteu nya. Kana geus maot mah maot we cek hatena oge. Atuh rek kumaha migawe amal soleh najang bakal siap-siap pikeun akhirat nya. Ieu bahayanya. Namun sabab goplahna adalah saknya mang-mang karena perkara akhirat. Karena tadi oge mang-mang karena perkara akhirat termasuk kufur ke Allah jeung kufur ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bal yadharu alaihi ta'assub ala firaqi dunyahu balikan nu bakal dohir. Kajalma anu sabab goplahna adalah mang-mang karena perkara akhirat adalah ta'assub, sedih, prihatin karena pepisahan jeung dunyana. Karena bakal maut dipisahan jeung dunyana. Wa takhawuf ala auladihi wa amwalihi, jeung ngarasa sieun ninggalkeun anakna, ninggalkeun hartana, sieun ka sia-sia sabada maot manehanana. Da geus eueuh kapercayaan, geus eueuh kaimanan bahwa nu ngurus anak, nu ngurus harta adalah Allah Ta'ala. Sanajan urang maot oge da bakal aya nu ngurus anak, saha nu ngurusna adalah Allah Ta'ala. Ieu nepi ka sieun euy maot dan ninggalkeun anak lalu ti keneh. Ninggalkeun pamajikan geulis jeung montok keneh. Nyaah atuh dihancak ku batur mah. Ieu bahaya. Padahal komo geulis keneh mah loba nu ngurus engkena ka ditu nya. Tawarkeun ka batur. Mata urang mah kamari boga metoha nya. Geulis keneh lah buru-buru kawin deui daripada ngaripukeun anak. Mata pangneangankeun bisa laki we. Pokok anakna padahal geus ripuh ngurusan. Da mung maraban boro maraban metoha. Keluarga jeung anak urang ge paraban. Buru-buru kawinkeun meunang urang Garut nya. Urang Garut jauh kawinna teh nya. Nu penting mah duit lah bisa nganapakahan metoha. Kan itu we lah intina. Cerdas cenah. Mata saha norek mang-mang nya sanajan ditinggalkeun oge maot ku salakina da aya keneh nu ngaraumang gege aya nu ngawin deui hayangan aya nya sanajan nini oge man aya layana gege aki-aki aditu namanya udah mang-mang deui masalah anak masalah harta gege aya nu bakal ngurusna nya nepi ka wa asbahu dalik nya jeung perkara anu nyarupaan kana kitu. Ketika jalma bijil sifat goplah hatena tina sabab mang kana perkara akhirat bakal ngarasa sieun ninggalkeun anak, ninggalkeun harta, ninggalkeun pamajikan dan lain-lain. Mimaya dulu ala kusurin nadri warrogbah fi ahwali dunya. Maksudna perkara nu sok nuduhkeun kana penekna titinggalianana jeung nuduhkeun kana resepna manehanana kana perkara-perkara dunya, kana tingkah dunya. Pak tabir hada maka kudu ngalap ibarat anjeun kana nubieu nya. Maksudna nubieu teh naon? Ulah nepi ka aya sifat goplah dina hate, ulah aya sabab sifat goplah dina hate. Jadi dipertelakeun di dieu. Sifat goplah teh goreng patut. Sababna aya dua, nu kahiji musabab tulul amal nu goreng patut teh. Nu kadua sifat syak ieu nu kudu ta'awudan ku urang sadaya nanya. Mang kana perkara akhirat bisa jadi si kadituna akibatna adalah goplah teh nya. Wahimakallahu fi nafsika wa fi ghairika. Buka mika asih cenah Allah ka anjeun kana diri anjeun jeung kalian anjeun hatta ta'idahu wa tansihahu in samamta min hurawa ihasak fidaril akhirah falaisa sak fil akhirah fiddami wal khatri bimanjilati tulil amal. Jadi sehinggakeun
anjeun bisa narima pepeling kita ngalap ibaratnya jeung supaya anjeun bisa narima kana nasehat lamun ngageus ngame anjeun kana bau-bau mangmang tentang perkara akhirat, tentang desa akhirat. Jadi aya bauna nya jeung aya ayana nya. Da ari bauna mangmang mah pasti aya wae nya tentang perkara akhirat. Kunaon make aya wae? Karena setan teh lain mawa ayan hungkul diasupkeun kana hate teh maan bau nya. Ibaratna kieu lah urang ngasaan jengkol jeung ngameungan jengkol ngeunahan manah nya kitu we lah. Ngameungan seungit jengkol euy digoreng nepi ka pepelengkiran. Da teu matak seueuh teu matak wareg kana beunteung teh. Tapi lamun ngadaharna pulen we ngadaharna mah nya bauna meunang nya beuteung seueuh jeung waregnya. Ta ieu nu bahayaana mah adalah geus ngarasaan kana aen mangmang tentang perkara akhirat. Ngan ari kada ngameuna mah ngame bau mangmang tentang perkara akhirat eta geus tabiat jelema karena dieunteupan dina hatena ku setan nya. Harewo setan mawa bau kitunya supaya jelema poho karena perkara akhirat. Tapi dijelaskan palaisa saku fil akhirat bidami wal khatri bimanjilati tulil amal. Tapi ari mangmang tentang perkara akhirat dina dicacadna jeung dina dipikawatirna eta teu sapertikeun tulul amal, panjang cita-cita dunya. Sanajan aya ieu tulul amal anu matak mohokeun kana perkara akhirat eta dicacad banget. Cacakan tulul amal oge anu matak berakibat poho kana akhirat mah geus dicacad. Homo mangmang kana perkara akhirat eta leuwih dicacad. Walam anal iksarum min dzikil mauti mustahabun. Kaina kumaha carana supaya dina hate bijil sifat khauf jeung roja sieun ka Allah Ta'ala jeung supaya bisa ngarep-ngarep kana rahmat Allah Ta'ala ketika urang syakaratil maut nya. Karena nu ngaranna maut husnudon jeung ulama tarekat akhirat adalah jalma anu ketika sakarat mautna cicing sifat roja dina hatena nya. Naon ari roja adalah ngarep-ngarep kana rahmat Allah Ta'ala. Ngarep-ngarep kana rahmat Allah Ta'ala. Da geus eueuh jual dedet jalma geus sakarat mah rek migawe amal awakna geus teu kuateun, rek migawe dikir lisana geus teu kuateun, hatena geus teu kuateun. Iwal ti hate we gagaweana teh sorangan. Ketika jalma sakarat mah kitu ge campur jeung sifat nyerina sakarat maut nya. Kumaha carana? Innal iksaro min dzikril maut mustahabun. Tah carana teh keur cager kudu ngalobakeun ngeling-ngeling kana maut nya. Kudu loba ngeling-ngeling maut. Karena ieu loba ngeling-ngeling maut eta mustahab, sunat hukumanana. Malahan nepi ka murgobun pi dipikara disunatkeun ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walahu manafi'u wa fawaidu jalilatun. Ari loba ngeling-ngeling maut eta loba manfaatna loba faidahna jalila seueur faidahna nya. Di antarana lamun jelema sok eling kana maut mah minha qasrul amal, sok penek cita-cita dunyaana nya. Teu loba teuing di dunya cukup we jang biaya hirup, eueuh jang gaya hirup, eueuh jang kabutuhan hirup nya. Cukup we asal dahar we nu penting mah. Asal dahar jang kuat ibadah. Asal anak jeung pamajikan kaparaban. Wa juhdu fid dunya jeung jalma nu loba ngeling-ngeling maut masuk juhud di dunya anak. Nu ngaranna juhud teh adalah hampir rek mirip jeung qanaat tapi lain qanaat nya sifat hate juhud teh. Naon nu ngaranna juhud adalah jalma dina hatena sama sekali teu mikiran dunya. Karena cek Imam Ghazali dina kitab Ihya Ulumuddin ajuhdu laisa faqdal mal.
Ari ngaran juhud lain teu boga duit, lain teu loba harta nya. Lain teu loba harta. Cek Imam Ghazali nya. Karena Nabi Sulaiman oge katelah terkenalnya kabeungharanana eta cicing dina hatena sifat juhud ke Allah Ta'ala. Cek ulama tarekat akhiratnya. Tapi walakinnahu firagul qalbi anhu, atawa firagul qalbi anil mal. Tapi nu ngaranna juhud adalah hate sama sekali teu butuh jeung teu mikiran duit, teu mikiran dunya hate nanya. Kata lamun aya kei beunghar, ih yai teh eta mah tapi kada demes kana dunya teh. Lain nya. Karena juhud mah dina segi hate, lain dina segi ukuran dohiriyah. Sanajan loba duit, loba harta, sawah lega, mobil alus, atau dan lain-lain ya, dina segi harta. Tapi ari juhud mah ukuran hate nya, hate matak nu disakolahkeun teh hate heula nya wa juhdu fid dunya. Wal qanaatu minha, jeung dina hate teh lamun jelema loba ngeling-eling kana maot mah bakal berakibat qanaat. Ngalap cukup ku perkara nu aya di dunia, asalkan bisa dimanfaatkeun ngaran qanaat mah nya. Eta geus cukup, jangan barang anu teu manfaat. Seperti urang boga gawe, ari gawe ka kantor teu rek manfaat kumaha eta gawe. Geus bikeun ka tukang ngoret kitu nya, manfaatnya. Seperti urang tukang kaleuweung, tukang ka kebon. Urang teh meuli sepatu anu kulit teh geuningan. Jang kantoran, atuh da moal manfaat bragon jang ka kebon anu manfaatna kayaknya. Nu ngaranna qanaat mah ngalap cukup kuno aya. Jadi meuli barang teh supaya manfaat kumacara lamun teu kapake ku manehanana bikeun ka batur. Eta ngaranna qanaatnya. Jadi lain dina artian jud sabenerna namanya beda mana ari qanaat namanya. Jadi ngaran qanaat mah adalah ridho pamerean ti Allah Ta'ala sakitu sakieu oge eta qanaatnya maknana teh sabenerna. Jadi cek dina kitab Safinatun Najah dina Sarah Safina nu ngaranna qanaat mah adalah ridho kana pamerean ti Allah Ta'ala. Rek saeutik loba ridho we eta ngaranna qanaat. Qanaat. Ya qanaat teh tapi bil yasirnya ku perkara nu saeutik pamere ti Allah Ta'ala. Jeung jalma nu loba ngeling-eling kana maut mangke bakal timbul sifat rogbah. Resep kana perkara akhirat. Resep kana pengajian. Resep kana berjamaah. Resep kana salat, resep kana puasa, resep kana ngaji Quran, resep kana tahajud, resep kana salat duha, resep salat qabliyah jeung ba'diyah. Nah berarti lamun urang geus bisa migawe resep kitu, urang teh resep euy migawe salat teh. Pan urang mah lolobana karena era ibadah teh nya. Karena eranya. Mau jadi kiai mah bingung cocobana gitu teh nya. Rek teh salat ba'diyah era atuh ku makmum gitu kan. Salat teh ba'diyah tuh nu tara-tara teh keur di imahna. Tara keur di imahna mah. Tah ieu nu bahaya teh ibadah teh. Maka disebut syirkul asghar oge nya. Ibadah karena era eta disebutna musyrik ka Allah Ta'ala, nyakutukeun era ka jelema jeung era ka makhluk. Ibadah pangharupna hayang kadeuleu ku jelema ria sebagian tina takabur. Ya Allah ya Rabbi, kudu kumaha teh ibadah teh euy? Kudu alus we hatena. Lempeng ikhlas ka Allah Ta'ala ya ibadah teh. Teu hayang katingali ku batur. Teu era ku batur dina megang ibadah teh ulah aya nepi ka sifat era jeung hayang katingali ku batur. Deui ayeuna wa tajawudu laha bil amali sholeh. Jelema loba ngiat-ngiat kana maot mangke bakal migawe bakal ku amal soleh pikeun akhiratna. Nepi ka aya hadis Kanjeng Rasul, aksiru min dzikriha dinil ladzati. Kudu ngalobakeun aranjeun kabeh kana ngeling-ngeling perkara nu matak megatkeun kana pirang-pirang kaenakan dunya. Megatkeun atawa ngarubuhkeun. Karena dina hadis ieu aya ulama
anu ngomongkeun lamun dalna make dal leutik jadi hadimil ladzatnya. Hadimna eta nya make dal leutik bimakna ngarubuhkeun kana kaenakan dunya. Lamun make dal gede maknana qata'a bimana megatkeun nya. Maksudna perkara nu megatkeun jeung ngarubuhkeun kana kaenakan dunya teh adalah maot. Eta disunahkeun ku Kanjeng Rasul. Urang kudu loba ngaling-ngaling kana maot nya. Nepi ka aya Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam eta yaqumu minal laili fayunadi ja'al mautu bima fihi wa ja'atir rajifatu tatba'uha radifah. Nepi ka Kanjeng Rasul sok hudang ti peuting migawe tahajud geus migawe tahajud sok ngomong ya Kanjeng Rasul ja'al mautu datang maut mawa perkara anu sarta eta maut. Naon perkara anu sarta maut adalah siksa jeung rahmat tidak Allah Subhanahu wa taala. Ja'atir rajifa tatba'uha radifa, geus datang maut asal nama makna jaljalahnya atau makna tiupan song-song malaikat rajifah katanya. Geus datang kiamah rajifah katanya. Makna asal namanya kiamah leutik. Tatba'uha radifa anu kana eta rajifah nyata radifa balad-balad kiamat para malaikat ya nya. Tapi maksud Kanjeng Rasul rajifah di dia teh lain makna dina Quran makna kiamatnya. Maksudna mah geus datang maut anu digiring eta maut teh ku radifah balad-balad maut, malaikat-malaikat anu khusus tugasna jang ngurusan maut. Aya malaikat khusus tugasnya jang ngurusan maut. Malaikat malakal maut ketika dijelaskan dina kitab Qurtubi mah nya. Dina kitab Qurtubi tapi dina hadis kene para malaikat teh loba campur tangan teh loba malaikat nu gagawe ngurusan mayit hiji abdinya. Dimimiti malaikat malakal maut nyabut nyawa. Ketika setiap nu nyabut teh anu timimiti dan palsu ku nepi ka tuur hiji malaikat. Di tuur nepi ka bujal hiji malaikat. Di bujal nepi ka dada nepi ka genggerongna hiji malaikat. Nepi ka sirah teh ya 4 malaikat nu gawe teh. Jadi teu saurang gagawe nyabut nyawa teh. 4 malaikat. Ketika geus beres dicabut didinya malaikat malakal maut anu 4 eta tuluy diserahkeun ka malaikat anu khusus jang mawa ruh mayit. Eta mah khususnya dibikeun jadi teh dicekel ku malaikat malakal maut. Cenah kitab Qurtubi ya nya. Tuluy dibikeun ka hiji malaikat anu dikawal ku 70.000 malaikat. Loba baladna ge nya. Ngawal ruh abdi teh nepi ka dikawal para malaikat. Dibikeun ka eta hiji malaikat teh saha malaikat teh poho deui ngaranna teh nya. Dina hadis Qurtubi mah dijelaskeun. Ngaran malaikatna. Tuluy dibungkus eta ruh mayit tuluy dibawa nepi ka langit ka hiji ngetrok heula maneh ruh saha eta ruh jalma kafir atawa jalma mukmin. Jalma mukmin liwatkeun mukmin tukang ibadah ka Allah taala liwatkeun ka langit kadua. Di langit kadua diliwatkeun ka langit katilu tuluy nepi ka langit katujuh. Geus di langit katujuh disetop karena aya Sidratul Muntaha terminal malaikat nu kaluhur jeung terminal nu malaikat kahanap. Eta terminalnya Sidratul Muntaha teh sehingga keun malaikat Jibril oge teu bisa naik ka luhureun Sidratul Muntaha. Terminalna teh di dinya nya. Jadi khusus malaikat nu hanap mah di Sidratul Muntaha kahanap, lamun malaikat nu luhur mah di Sidratul Muntaha kaluhur nya. Tah ketika geus nepi mah ruh mayit dibawa ku eta malaikat tepi ka langit katujuh ditingalikeun gambaran surga ka eta jalma. Namun geus ditingalikeun geus we senang. Geus beres ditingalikeun balikeun deui ku malaikat teh ka handap. Dituna digigireun mayit keur diurusan. Aya ruhna teh gigireunana. Ningalieun saha ieu euy nu ngamanian.
saha ieu euy nu nyolatan ningalikeun aya mayit teh nya. Karena cek dina kitab Qurtubi mayit teh diselapkeun heula ketika pas diadus, pas dikapanan keur diadusan mah dituna di gigireunana, pas ketika mayit dikapanan diselapkeun eta ruh antara boeh jeung awak mayit. Selapkeun we dinya ruhna teh nya. Teu bisa asup deui, momen asup deui mah hirup deui bener. Diselapkeun heula di dinya nya. Tah eta prosesnya, proses pencabutan nyawa cek hadis Kanjeng Rasul dina kitab Qurtubi ya tanya kumaha lamun ruhna jalma kafir atawa jalma mukmin anu asin anu tukang doraka pas nepi ka langit kahiji teh dina pantau langit kahiji geus ditolak cek malaikat penjaga langit kahiji malaikat Ismail ngaranna teh nya rek naon sia teh manyut jalma anu doraka ka Allah taala ka berat-berat dibanyut geus sebalangkeun. Matak sok aya ruh gentayangan teh meureun eta di dinya. Aing cek malaikat anu arek mawa ka luhur teh ka berat-berat dibabanyut, alungkeun we. Nepi ka gentayangan eta ruh neangan jasadna, di mana jasad aing we? Ta eta nya disebut we ruh naon nu kitu teh? Ruh gentayangan gitu. Ruh gentayangan, lain pocong teh nya itu. Kok jadi pocong? Mayit nage candi adusan-adusan acan mainnya bisa jadi pocong ruh gentayangan katanya. Tapi ka kukulintingan lieur tapi ka dibobotkeun eta ku malaikatnya ruhna jalma mukmin anu doraka jeung ruhna jalma kafir. Wala masuila sholatullahi alaihi jeung mangsana ditanya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shalawatullah alaihi anil aqyas. Pernah ditanya Kanjeng Rasul tentang pirang-pirang jalma anu pinter di golongan manusia. Manhum ya Rasulullah. Saha ari aqyas teh ya Rasulullah. Qala ngandika Kanjeng Nabi aksaruhum lil mauti dzikra wa ahsanuhum lahu isti'dadan ulaikal aqyasu dahabu bisyarafid dunya wa naimil akhirah. Ari nu ngaranna jelema pinter, jelema ngarti lain jalma apes adalah jalma-jalma nusok ngalobakeun ngeling-ngeling kana maot wa ahsanuhum jeung jalma-jalma nusok loba ngaaluskeun kana persiapan amal pikeun maot eta disebutna aqyas. Ulaikal aqyasu tah nu kitu jalma pinter disebutna nya. Jadi pinter di dieu teh cek pandangan Allah jeung Rasulullah lain pinter cek jelema. Jadi maksudna mah bahasa pinter dari teh jelema nu ngarti manehanana sebagai abdi Allah taala, Allah sebagai khaliq pangeran manehanana. Dahabu bakal leumpah jalma-jalma pinter mah di dunyana bisa robid dunya mawa kamulyaan dunya wa naimil akhirah jeung mawa nikmat akhirat. Eta ngetelakeun salit masalah sifat hati anu alus. Nyata loba ngeling-ngeling kana maot. Jadi ingat kana maot oke termasuk dikir hati sebenarnya. Udah diucapkeun ya aing masieun euy maot. Lain eling maot eta mah lain nya. Ka eta mah tabiat jelema, kamari geus dibahas ari sieun maot mah. Intina ari loba ngeling-ngeling maot teh akibatna bisa qasrul amal, bisa juhud, bisa qanaat, bisa ngalobakeun amal soleh. Tak berarti eta jalma bener dikir dina hatena ngeling-ngeling kana maot. Kira-kira sieun maot ari amalna goreng patut keneh pagaweanana. Lengkahna goreng, cekelana jeung cabakanana goreng patut, omonganana goreng patut keneh eta mah lain sieun kana maot. Ngan ala kadar formalitas sungkul tabiat jelema mung paeh we eta malah sakitu mah nya tabiat teh geus dibahas kamari. Jadi dia maksud dituju teh sifat hate nu alus loba ngeling-ngeling kana maot teh ditingali akibatna cirina adalah qasrul amal, juhud, qanaat, rabbah fil akhirat, tajawud lil akhirat bil amali sholeh eta nya sakitu kaling kana maot teh nya. Nah sakitu dalam cekap mudah-mudahan sing jadi wasilah kang urang sadayana dipasihan ilmu anu manfaat budak Allah Subhanahu wa taala
dianggo amal ku urang sadayana bangsa hate jeung bangsa anggota badan oge ta amal urang sadayana sing diterima ku Allah taala sing jadi barokah kang urang sadayana oge sing jadi panghampura dosa kang urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Cak itu dalam cakap intahal kalam wa ilahunna wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.